pisyarohe ieu takbir. Rubbama barozat terkadang terkadang pertela opo alhaqo iku piro-piro hakikat maksufatal anwari hale kang den tutupi piro-piro cahayane idza lam yu'dzan tatkala ora den izini sapa laka sira fiha ing dalem ieu haqaiq bil idhari kalawan mertelaaken ibaratuhum utawi pituture arifin iku imma li faidani wujdin anakalane karena lubere tetemon aulikos di hidayatin atawa karena neja hidayah aulikos di hidayati muridin atawa karena neja hidayah dening murid. Fal awwalu mangka utawi kang kawitan iku halus salikina tingkahe piro-piro wong kang ngambah kabeh. Wasani utawi kang kapingdo iku halu arbabil miknati tingkahe piro-piro kang anduwene kaagungan wal muhakkikina lan piro-piro ahli hakikat. Al ibaratu utawi piro-piro ibaroh iku kutun kekuatan li'ailatil mustami'ina kadawe kang butuhe saking piro-piro wong kang ngarungu. Walaisa lan ora iku laka tetep kadawe sira illa ma angin opo anta utawi sira lahu kadawe ma iku akilun kang mangan. Rubbama abbaro terkadang mituturi toslah sakit tuh sok di angsula.
Rubbama ruziko terkadang dirizkian. Al karomata kana karomah saha manjal malam takmul anu can sampurna lahu pikeun ieu man naon al istiqomatu istiqomah. Terjemah bebasna, terkadang orang yang belum sempurna istiqomahnya, dia sudah dilimpahi karomah oleh Allah. Yang saya tahu di dalam kitab Al-Hikam tidak ada perbedaan, tidak dibedakan antara karomah atau maunah gitu ya. Kalau dalam ilmu tauhid ada pembagian khawarikun lil adat, hal-hal yang luar biasa itu tiga. Yang pertama mukjizat, keluar biasaan yang diberikan kepada nabi, yang keluar dari seorang nabi. Ada irhas, keluar biasaan yang datangnya dari calon nabi. Yang ketiga ada karomah, keluar biasaan yang keluarnya, yang munculnya dari wali. Ada maunah, keluar biasaan yang munculnya dari orang soleh. Didinya mah dibedakeun aya nu soleh aya wali, berarti gitu. Lamun kaluar nati nu soleh mah maunah disebutna, lamun kaluar nati wali mah karomah disebutna. Upami dina Al-Hikam mah saterang simkuring teu aya istilah maunah, pokona mah keluar biasaan keluar lain ti nabi atos we disebutna karomah. Ya maka nu disebut karomah di dieu meureun meliputi oge maunah lamun dina pembagian nu tadi. Gitu. Naon nu dimaksud karomah di dieu? Amrun kharikun lil adat. Perkara anu kharikun teh ngabedah atawa ngaduruk lil adat kana kebiasaan. Intina nama perkara nu kaluar tina kebiasaan. Biasana nyabak seuneu panas, ayeuna mah nyabak seuneu teu panas, keluar biasaan. Kharikun lil adat. Biasana lamun leumpang dina luhureun cai ti kerelep, ayeuna mah giningan ngamang gitu. Bisa leumpang luhureun cai, berarti amrun kharikun lil adah, keluar biasaan, perkara nu kaluar tina adat gitu. Terkadang sok aya jalma anu istiqomahna encan sampurna. Kumaha ari istiqomah nu sampurna? Istiqomah nu sampurna anu kataatanana terus-terusan ajeg. Jadi geus teu naon, geus tara pernah maksiat gitu. Istiqomah sampurna. Berarti aya istiqomah anu can sampurna. Keur kelas urang mah canak we nu eta heula nu can sampurna na heula. Da eta mah aduh Gusti hayong dugikeun ka tiasa sapoe-sapoena kerep ku kataatan, kosong tina kamaksiatan, hese keur mah deui beuki naik tingkat ruhani, maksiat teh beda-beda deui. Makana timbul istilah dina peribahasa supi naon teh hasanatul abror sayyiatul ahror.
Kaalusan jalma tukang gawe hade bisa jadi kagorengan pikeun ahli makrifat. Contoh, keur jalmi anu hese berjamaah subuh atawa anu salat tahajud nana teh jarang-jarang, ya saminggu tarohlah tahajudna tina 7 peuting saminggu tarohlah tahajudna aya 4 poe. Ketika jalma tersebut ngabiasakeun tahajudna 7 tina 7 peuting dengan 4 peuting, hiji waktu bisa nepikeun ka 5 peuting misalkan tahajudna teh keur jalma eta mah bisa tahajud 5 peuting teh wah gitu, alus kaalusan. Tapi keur ahli makrifat anu geus biasana unggal peuting diisi ku tahajud bahkan dugikeun ka teu kulem atawa minimalna gugahna tabuh 2, tahajud 5 peuting tina saminggu jadi kagorengan, jadi kalepatan. Salah. Jadi kealusan, jadi kagorengan. Jadi beuki naik darajat ruhani urang, anger we sanajan ceuk batur mah soleh, da diri urang sorangan nu apal. Karasa we aya keneh dosa teh. Aya keneh dosa. Keur nu cukup sapoe na teh asal bisa salat fardu we wungkul. Maka ketika berjamaah salat zuhur sakali asa pangsolehna. Alus teh. Tapi keur nu geus istiqomah, geus biasa ngalaksanakeun berjamaah tiap waktu, ya, tiap waktu aya sawaktu anu henteu we pan jadi ngarasa naon teh? Dosa. Ngarasa dosa. Geus biasa unggal poe duha henteu sapoe we teu duha, karasa dosanana teh. Padahal ari teu duha dosa henteu. Secara hukum fikih henteu da sunat. Tapi keur ahli-ahli ibadah mah eta teh jadi dosa. Bisa jadi ceurigna sapoe sapeuting karena henteu duha. Sabab tingkatan dosana beda. Maka lamun teh mah istiqomah disebutkeun anu sampurna mah anu sapoe-sapoe nana teh dieusi ku kataatan kosong tina ka maksiatan, dan nyaris moal aya jelema nu ngarasa model kitu moal. Sabab lamun aya jalema nu ngarasa kuring geus istiqomah ngagejret deui wae. Jadi istiqomahna henteu mah ceuk penilaian batur. Da ceuk diri sorangan mah moal aya. Mun bener mah ngambah jalan ka pangeranan, make tarekat, make guru mursyid, moal aya rumasa dina diri urang geus istiqomah. Sok dari ngaos hikam aja teh tos aya talqin teh tos saur ua ge ngaos hikam teu make tarekat ngamangna teh kumaha sabab ngan ukur mulek dina ranah pengetahuan nu karaos ku sim kuring ketika ngadangukeun hikam pangarasa ua ngawas jeung ua teh berbagi pengalaman. Sabab ua pengamalan tarekatna tos luhur, janten pangalaman-pangalaman anjeunna teh di-share ka urang, dibagikeun ka urang. Maka hikam teh klop gitu, cocok.
hikam teh cocok. Tah upami teh matos ditalkin ke geraheug amalkeun eta amalan zikir teh 165 tiap ba'da salat. Terus zikir khofina sami tiap ba'da salat kan teu kudu dihitung zikir khofi mah gedug we kitu. Ari zikir khofina mah anu tiap ba'da salat lamun di dieu beres innaka hamidum majid ilahi anta maksud sok tarungkul geuningan eta teh lain keur nunutan keur zikir khofi anu tiap ba'da salat mah latihanana iraha praktekna di luar eta ayeuna tah jiga keur kieu sok khofina hirup teu kakara hirup tak ayeuna nya pada diomongkeun teh ge tadi mah keur mapah di kamar ka dieu da duka inget tuh kan teh teh bieu we inget teh ge pada keur diomongkeun kuring geus sarua kitulah sim kuring ge sami tuh keur ngomongkeun ieu mah kakara inget heeh kakara hirup deui tek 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 tadi mah timimiti gek di dieu poho we masyaallah tah mun ayeuna urang geus ningali jelema getol ngalaksanakeun tahajud ceuk urang mah istiqomah coba tanyakeun ka dirina sorangan amang mah hebat lamun teh mah nya amang mah hebat berarti bohong eta mah neangan pahala da ari dina jalan tarekat mah geus lain teu butuh pahala kade tong kieu deui abdi mah teu butuh pahala da pahala mah eta mah ibadah ngarepkeun pahala mah ria keneh lain kitu entong deui ngomong kitu ge urang mah kana pahala butuh ngan saeutik ditingkatkeun geus dilatih teu kabita teuing ku pahala lamun keur tarik amalan keur naik darajat keur semangat ibadah tingkatkeun tong ngan saukur ngarepkeun pahala tapi ieu mah hayang deheus we ka Allah, hayang taqarrub ka Allah, hayang syukur ka Allah, tong ngarepkeun teuing pahala. Tapi da pahala oge butuh. Entong nepikeun ka aya bahasa pan sok aya kieu geuningan komo di nu kalangan anyar ieu mah mualaf tarekat. Anyar keneh ditalkin keur nikmat-nikmatna zikir nepikeun ka sok aya bahasa bahwa lamun jalema sok aya nu ngaremehkeun ka batur anu ibadahna teh hayang asup ka surga surga mah naonan atuh cenah dan nupang nikmat-nikmatna mah ningali zat Allah jadi ngaremehkeun kana surga padahal manehna ge cantang tu asup ka mana deui ka surga ya. Jadi urang mah diajar sakedik ningkatkeun kualitas ruhani tapi lisan mah dijaga entong action, entong overacting. Seueur ngaluarkeun pernyataan-pernyataan anu memang bener tapi teu pantes diucapkeun. Jadi aya bener aya alus gitu. Terkadang ucapan teh bener tapi teu alus diucapkeun tong diucapkeun. Ya. Jadi istiqomah mah ditilaina ku batur eta mah ceuk batur mah bisa jadi urang teh geus istiqomah tahajud sabab unggal peuting da urang mah nu migawena karasa we encan sampurna tahajudan teh sanajan geus unggal peuting oge aya keneh kurangna tahajudna ge ngan ukur gerakan wungkul babacaan ngan ukur dina letah wungkul sujud dengan ukur kutarang wungkul hatena mah malaweung kaditu ka dieu eta teh urang mah ngarasa dosa keneh nya urangna mah ngarasa asa goreng keneh we da encan sampurna ieu teh urang teh ibadah teh encan walaupun ku batur mah disebutna sae nya matakan tadi saur sim kuring lamun istiqomah nu sampurna teh disebutna sapoe-sapoena dieusi ku kataatan tanpa kamaksiatan da ceuk batur eta teh kitu teh da ceuk nu ngalamanana mah sarua we can istiqomah
nya. Nah ari istiqomah anu can sampurna kumaha nya eta cara urang. Pami ditilik tina segi bahasa istiqomah teh asup kana wazan naon? Istiqomah teh segatna naon? Masdar. Asal goer asal. Goer asal asalna di kieu mahana ilmu santri teh kieu tah. Ya. Heug arango da ieu teh seueur santri katinggal. Ilmu alat, nahwu, sorof, maani, bade, bayan, mantek teh pake dina ngaguar kitab. Jadi ulah ngan saukur alat tungkul. Katelah jago alfiyah, katelah jago mantek, katelah jago balagoh. Ari dipake kana ngaguar kitab nah henteu atuh jadi cara jelema boga pacul tapi ngan ukur dipajang we wungkul dina dinding gitu boga pacul teh padahal ai pacul mah naoneun pakeun macul tapi teu dipake nya moal hasil sampe atuh moal hasil beas moal hasil hui boleh moal nya pacul we anger meureun. Mun urang boga ilmu alat tapi ngan ukur apal we wungkul bisa we wungkul teu dipake ngaguar kana kitab nya meureun sarua jeung boga pacul boga arit dipajangkeun di tengah imah digantungkeun teu dipake tatani teu dipake bertani nya moal ngahasilkeun katuangan maka dianggo istiqomah teh segatna masdar goer asal-asalna mah istiqwaman asalna istiqwaman keunlah diela jadi istiqomatan akur kana wazan istaf'ala yastafilu istif'alan sulasi mazid fi warnaka tilu babka hiji di antara makna wazan istaf'ala nyaeta aya makna lit tolab jadi tolab teh mencari neangan berupaya gitu. Istiqomah lamun mujarodna tina koma mujarodna mah. Sulasi mujarodna hartina jejeg ngadeg. Jadi istiqomah teh berupaya ngadeg gitu. Berupaya ngadeg, berupaya jejeg, berupaya ajeg. Berupaya tetep istiqomah teh. Ya, tina penelitian bahasa sapertos kitu muncul pemahaman di urang oh berarti lamun kitu mah istiqomah teh proses da berupaya ngaranna ge lain geus jejeg bener lain geus ajeg tapi berupaya ajeg ari ngaran berupaya ajeg kadang aya ngagolepakna aya turuna aya jatuhna bangun deui. Maka saya dianggap pepatah di pangaresa wa istiqomah kelas urang mah filosofina dug ces naon cenah dug teh ketol ibadah segala digarap tapi henteu nepikeun ka subuh 4 rakaat mah biasa 2 rakaat ketol dug ces entong tahajud duha rawatib ge kaliwat wae salat asar ge hampir dina waman salat asar ge hampir dina waman ahsanu magrib misalkan saking ku kerecesna tah nyakeun wekeun anu penting mah tong leungit semangat dina hate bahwa tujuan utama urang bahwa hal nu kudu diprioritaskeun pertama ku urang nya eta ibadah. Eta istiqomah keneh sanajan keur teu getol. Sanajan keur teu getol. Urang geus biasa tahajud ari pek teh peuting tadi mah teu tahajud. Peuting isukna teu tahajud deui, peuting isukna teu tahajud deui keun bae. Can gugur istiqomah encan. Asal dina hatena aya keneh semangat hayang tahajud gitu. Nu bener teh tahajud yakin. Lamun aya keneh semangat model kitu eta mah encan ngagugurkeun istiqomah. Masih disebut istiqomah ngan istiqomahna anu encan sampurna. Keun bae can sampurna oke daripada henteu sama sekali. Ma la yudraku kulluh la yutraku
kulluh, kaidah usul fikih. Sesuatu yang tidak bisa diraih semuanya, jangan ditinggalkan semuanya. Ya. Namun orang can bisa kalaksanakeun kabeh, tong ditinggalkeun kabeh. Mun urang can bisa sampurna sapenuhna, tong ditinggalkeun sakabehna atuh, cokot sawarehna. Mun urang can bisa miluan hikam teh full nepikeun ka beres, atuh entong teu sawareh-wareh acan gitu. Cokot teh sawareh. Alusna mah sakabehna, ari can bisa kumaha atuh nya sawarehna we heula. Itu. Jadi istiqomah versi kita, filosofina naon cenah? Dug cas. Kadang keur naik kelepek heukeun we kitu. Ya. Dan geus kuduna kitu cek Allah na kitu. Tapi tong poho engke bangkit deui ulah geus ces teh terus we ces dug ces we. Leungit teh ulah rek kitu. Da disebutna ge dug ces 2 kali bangkit, 1 kali ces. Engke bangkit deui, cas deui, bangkit deui, cas deui. 1000 kali jatuh, 1000 kali bangun. Itulah istiqomah. Tah, kegera sok we raraoskeun. Nya upami tos ditalkin, tos nyepeng tarekat, amalkeun. Eta teh jadi pangalaman engkenana teh. Urang teh pangaresa sadayana encan ari istiqomah teh ngan keur diajar kitu tah, keur diajar hayang istiqomah nu sampurna kawastadi teh. Terkadang sok aya we teh keluar biasaan ngan tong diharep-harep mun geus aya kereteg hayang sok tara bijil. Duh, dasim kuring lain nanaon, lain sasaha, lain jalema gede geus puguh begang. Tapi da sim kuring yakin, lain kuring wungkul nu boga pangalaman dina ngamalkeun tarekat aya saeutik-eutik kaluar biasaan. Bingungnya tarek dicaritakeun bisi goreng hate gitu jadi ria gitu. Tapi dah saya pastilah sadayana ge lamun anu diajar saeutik-eutikeun ngalaman aya ya sok aya kaluar biasaan lah. Padahal urang teh encan bener dina istiqomah. Can sampurna dina istiqomah, tapi ku Gusti kadang sok dibere saeutik-eutikeun. Cara salah sawiosna lah nyaritakeun batur we atuh. Aya tim khidmah tuh, Bah Sadi orang Jakarta. Etanya karomah sanya teh apa? Mun dicarioskeun ka Bah Sadina pasti nyebutkeunna karomah uah, tapi keur urang bisa disebut karomah Bah Sadina bisa meureun. Ya Bah Sadi cenah kan karena dulu waktu umroh itu sakamar jeung beliau. Jeung Bah Sadi sok ngadongeng. Dulunya Bah Sadi itu seorang perokok berat. Kalau gak salah dari sejak SD dia sudah merokok. Ya, sehari-harinya sudah sampai 4 bungkus. Zaman baheula dikerete keneh nu berat ya. Marlboro mah hampang. Saeutik bisa tereh beak. Ayo zaman baheula kan barurat keneh rokok. 4 bungkus. Ya, jadi pecandu lah dia. Pecandu rokok sangat berat sekali. Tapi satu saat beliau berhenti merokok total tanpa upaya apapun gitu. Henteu sugan make sin heula henteu atau diganti ku permen henteu. Estu selera merokoknya hilang aja sudah. Kenapa? Salah satunya dengan hiji-hijina kata, yaitu karena beliau mendengar ceramah pangaresa uwa
dari rekaman itu hikam MP3. Dari rekaman hikam Pangarasa Uwa di rekaman tersebut sedang menjelaskan karomah Pangarasa Abah. Karomah Pangarasa Abah yang menghentikan Pangarasa Uwa merokok dia. Kan Pangarasa Uwa duluna perokok sama. Cenah da kuring ge can teu kantos ningal, cenah kapungkur mah ngawurkeun sok bari ieu, bari nyesek. Ya biasa sarung bolong-bolong gitu lah ngarokok. Nah, Pangarasa Uwa nyarioskeun karomah Pangarasa Abah anjeunna liren ngarokok. Panjang cariosna lah. Bah Sadi ngupingkeun kana cariosan Pangarasa Uwa eta. Keur ngupingkeun kitu, beres ngupingkeun cariosan Pangarasa Uwa dina rekaman hikam eta, maka geus teh dinya teh naon cenah. Teu aya selera kana ngarokok di. Geus teh hayang deui ngarokok, nepikeun ka ayeuna liren ngarokok. Teu naon teu hayang-hayang deui kitu tah. Di antara karomah padahal Pangarasa Uwa ge sami baheula mun keur nerangkeun hikmah ieu nya sok anjeunna ge nyebatkeun Uwa ge caruan can istiqomah can sampurna ngan kadang sok dibere ku Allah naon teh karomah kaleuwih padahal Uwa ge nyariosna mah can istiqomah raraosanana mah can istiqomah ceuk urang we istiqomah teh kitu. Tah terkadang dina ngambah jalan ka pangeranan dina ngamalkeun tarekat urang sorangan encan istiqomah can ngarasa istiqomah dina ibadah tapi ku Allah geus dibere kaluar biasaan ngan kade entong katipu ku karomah jigana disebutna talazumnya mulazamah. Setiap ngamalkeun tarekat rata-rata si pengamal teh sok aya hayangnya aya nu di dieu hoyong teu pami nguping cariosan batur bisa ka Mekah ngan ukur sajam atawa sapeuting bulak-balik ka Mekah atawa batur bisa ngarubah itu tanah jadi emas atawa batur bisa ngadoakeun batur langsung diijabah. Sok urang sok kabita hoyong kitu teu. Aduh asa hayang urang ge kitunya. Saya juga mau rasanya bisa begitu gitu ya. Bisa sholat di atas air begitu. Padahal rek naon cobanya kena di masjid tiris di luhureun cai mah tapi hayang we teh da lain hayang salat-salatna teuing tapi hayang disebut wahna ku batur. Hayang kaluar biasaan. Tah nu kituna mah ulah diharapkeun da dina ngamalkeun tarekat mah kaluar biasaan nu model kitu teh teu dianggap eueuh nanaonan, tidak ada apa-apanya menurut para ahli tarekat yang begitu-begitu teh. Syekh Aba Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu anjeunna mursyid tarekat Naqsabandiyah. Hiji waktos aya muridna anu ngadu jigana teh nu curhat. Mama tuh tinggal jalmi itu mah salatna dina luhureun cai. Salatna dina luhureun cai. Ceuk Syekh Aba Yazid, nah mani kudu bangga salat dina luhureun cai. Tuh tingali lauk oge dina jero cai. Teu sugan legeg ku bisa dina jero cai. Ya. Jadi lamun urang hayang salat dina luhureun cai, jadi urang teh hayang cara lauk kitunya. Jalema geus sampurna tapi ngadon hayang jiga sato. Mama tingali itu ngapung, ari maneh. Manuk oge bisa naon? Bisa ngapung. Ai maneh hayang jiga manuk gitu. Tuh mama tingali itu mah jalmi wengi tas di Mekah bulak-balik. Padahal jaraknya jauh tapi bulak-balik sapetingeun ka Mekah teh. Cek Syekh Abu Yazid, setan oge ti masyrik ka magrib ti ujung, ti bumi ujung wetan nepikeun ka bumi ujung kulon sakedet netra setan.
tinggal ngicep tepi ka pang tung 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 na kulon. Sakedet netra deui ngicep di tepi ka pang tung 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 na wetan. Saha? Setan. Naon banggakeun lamun setan ge bisaeun nu kitu. Nya. Saur Syekh Aba ya sih. Da anu kudu diudag-udag mah karomah anu pangluhurna nama atawa anu pang hakikatna nama nyaeta istiqomah. Maka muncul peribahasa dina sufi kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Jadilah engkau yang mencari, yang mengupayakan mempunyai istiqomah, jangan mencari karomah. Sebab karomah ranjau sok jadi jebakan. Dina nalika salik keur ngamalkeun keur ngambah jalan ka pangeranan meunang karomah, bijil weh ujub giningan urang teh hebat, gejret deui teh. Balikan deui ti hanap nu geus ngeureuyeuh. Naik satingkat gejret deui kan. Ya atawa karomahna teh bisa ningali aya batur cara kamari. Ya apa ieu geus ngalaksanakeun jinah ya, maneh geus jinahnya. Maneh geus nyolongnya, kanyahoan gitu. Timbul dina rasana teh hayang ngahinakeun batur, gejret deui ka hanap. Ya, susah ngajaga karomah itu susah. Maka salah satu cara pangersa uwa tidak dapat dipungkiri bahwa beliau banyak keluar biasaan yang dirasakan oleh ikhwan, oleh para murid. Tetapi beliau tidak mau menjerumuskan dirinya sendiri dengan bangga dengan hal-hal begitu. Maka sederhana sih, tapi memang bisa dipakai juga. Kalau beliau diceritakan mengenai kelebihan beliau. Misalkan aya nu nyarioskeun wa kamari abdi kieu. Kantos aya cenah nu di Mekah keur kasasar, kasarung, tersesat, ditulungan ku uwa. Maka uwa bahasanya bagaimana? Ya mungkin saja beliau juga takut merasa hebat, itu pekerjaan saya bisik gitu. Maka beliau suka yang paling enteng dikatakan beliau adalah meureun eta mah wali we keur liwat. Dina harti kamu ditulungi oleh waliullah yang lain. Tapi menyerupai bapak, menyerupai saya, menyerupai pangresa uwa. Dulu di daerah itu jalan ke pelabuhan. Kalau gak salah namanya saya lupa, pernah diceritakan. Kalau gak salah namanya Abah Patah pasantren naon teh tah. Anjeuna gaduheun pasantren ngan alit keneh berbatasan jeung sawah milik batur. Berbatasan jeung sawah milik, tapi anjeunna teh lain Muhammadiyah gitu nya, Wahabi. Tapi lain berarti Muhammadiyah Wahabi henteu. Ya sebutkeun tarakunut teh kitu nya, ting naon disebutna atuh kitu nya, tarakunut. Ingin memperluas pesantren, tetapi orang-orang di sekitarnya tidak memberikan tanahnya untuk dijual. Rajin dibikeun tapi hargana wedan salangit, teu mampu keur dibeli. Kata dia sendiri. Satu saat Uwa berkunjung ke sana, ke rumahnya yang masih kecil itu, dan orang tersebut curhat ke Uwa dan terjebut Uwa ada rencanganana lah, sama-sama di majelis ulama. Beliau menceritakan, mangga itu lampuna tuh. Tidak tuhnya, punten lampuna tah, bilih poe. Beliau menceritakan bahwa ingin memperluas pesantren. Cenah Uwa teh ngusap-ngusap kana bilikna. Keun we sakedeung lagi kabeuli cenah. Beri diusapan naonana teh, bilikna teh, dindingna teh. Dan ternyata selang beberapa bulan benar. Ya, itu tanah tersebut bisa kebeli dengan cara yang tidak dimengerti oleh akal, cek otak mati kaharti. Ya, maka walaupun beliau anti kunut,
uwa sok kunut tapi mahabbah ka uwa. Karena karasaeun naonana karomahna. Tah, ketika uwa diasongkeun carita eta, eta mah wali we keur lewat, doa uwa diijabah sabab diaminan ku saha? Ku wali. Ya, jadi lain uwa nu hebat tapi aya wali lewat, uwa ngadua diaminan ku wali jadi diijabah. Jadi lain uwa nu hebatna mah. Kata beliau begitu. Supaya kita tidak macet di karomah, supaya kita tidak terjebak oleh karomah sehingga terus-terus membanggakan diri. Karena mau maju-maju, bahkan bukannya maju bukannya naik, yang ada malah jatuh lagi. Ya, gitu. Terkadang kita diberi karomah padahal kita belum sempurna istiqomah, gitu ya. Min alamati iqamatil haqqi, dari sebagian tanda-tanda ngadegakene Allah laka kepadamu fisyai'i dalam satu keadaan, iqamatuhu iyyaka fihi ma husulin nataij. Hikmah ke berapa ini? 181-nya. Hikmah 181 ini kaitannya erat sekali dengan hikmah kedua. Sudah ya? Naon hikmah kedua teh? Naon tentang tas asbab jeung tajrid teh? Iradatuka ala tajridi ma iqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah. Eta. Lain. Ya, hikmah kedua. Sudah dijelaskan hikmah kedua nama tinggal nu ieu na we. Min alamati iqamatil haqqi, tanda-tanda Allah menetapkan kamu fisyai'i dalam satu perkara. Maksud satu perkara di sini kalau dilihat di syarahnya, satu tajrid, dua asbab. Jadi sebagai tanda-tanda Allah menetapkan kamu dalam asbab atau tajrid, gitunya, iqamatuhu iyyaka fihi, yaitu Allah menetapkan kamu dalam keadaan tersebut. Ini hikmah ini bagi saya bisa digunakan ketika dalam perjalanan hidup kita muncul pertanyaan, ari urang teh, saya ini makomnya asbab atau tajrid? Asbab sudah dijelaskan ya, tajrid sudah dijelaskan juga malam ya, sudah lah, jadi itu perlu dijelaskan deh. Ini percis sekali dengan pertanyaan saya belakangan ini, beberapa hari ini, beberapa bulan ini. Saya ngobrol dengan istri, bertanya kepada istri, mah, hari urang teh ieu teh makom tajrid apa asbab gitunya? Pun bojo aneh kan, kenapa gitu? Nah makanya nanya gitu. Saat itu saya dan manusiawi merenya hayang loba duit. Saya membeli itu tuh buku Sirul Asror. Buku Sirul Asror, terjemah Sirul Asror Pangarasa Uwa yang kuning itu. Saya beli dari Mas Halim. Kemudian setelah saya beli, kenapa saya membeli itu? Di fanpage Pondok Pesantren Azainiyah banyak yang menanyakan hayang buku eta. Ya, biasanya disediakan oleh Kang Fadli, tapi Kang Fadli juga stoknya habis sama, maka saya belilah. Asana mah teu niat jualan, niatna khidmah, melayani orang yang butuh buku tersebut. Maka saya beli 300 saat itu, 150 hardcover, 150 softcover. Beli seberapa 8 juta. Mimitina niatna mah hikmah, mimitina mah teh ngalayanan batur karunya loba nu butuheun sih teh kope matakan dijual nage tepati mahal-mahal teuing dan wat dijual nage hikmah asalna. Ya, tapi ternyata geus mulai kagoda tah. Ya, setelah dirasa-rasa lumayan gini kan.
Tina jualan buku teh aya duitan. Aya duitan. Maka satu saat saya karena jualan ke jeung dina online deui keur ngabungkusan buku keur dipak keur packing keur dipaket dibungkus ku kardus rek dikirimkeun ka daerah lain. Muncul pikiran dina hate teh ke teh urang teh kunaon. Saat itu pas ngabungkus eta teh waktuna mutolaah, waktuna maca kitab, waktuna muka-muka buku. Ngageduk kana hate Gusti naha urang teh bet jadi ngudag-ngudag dunia gitu, ngudag bati 10-20 ribu nepikeun ka ngaganggu kana waktu mutolaah, ngaganggu kana waktu maca buku. Timbul bener teh urang teh ieu teh gagawean teh kitunya. Sanajan awalna niatna khidmah, da hari-hari teh mah geus beda niatna teh hayang batinya eta. Geus goreng. Tah, tina kulantaran aya ngagedug eta di waktu selanjutnya bertanya ke istri ari urang teh ieu teh tajrid apa asbab? Bukan untuk bangga-banggaan lamun saya geus tajrid lain keur banggakeun, da bagi saya gak ada bedanya makom asbab dengan tajrid gak ada bedanya. Masing-masing punya keistimewaan. Ya, yang sudah misalkan lamun tajridna dina bab uang, harta, orang yang sudah rizkinya nguluyur gitu, teu kudu diteangan datang sorangan, belum tentu lebih bagus daripada orang yang lutlet kesang usaha, belum tentu. Rek kumaha disebut rek disebut hina kumaha nu makom asbab, nepikeun ka aya hadis aya dosa anu teu bisa ditebus ku salat, teu bisa ditebus ku puasa, teu bisa ditebus ku zakat, anging ku neangan, anging ku kesang anu kaluar tina mencari nafkah. Da moya eta oge sarua. Itu bukan tingkatan menurut saya. Jadi kalau saya bertanya itu ke istri bukan untuk membangga-banggakan diri bisi urang geus dina tajrid henteu. Karena kisah tersebut saya bertanya ke istri, ari saya ai urang teh ieu teh tajrid apa asbab? Naon sababna bertanya begitu? Bisi urang teh geus aya dina makom tajrid, hayo we ngusruk-ngusruk diri heuh, nepikeun ka urang maketan buku. Ya waktuna hees maket buku keneh. Waktuna sare ngalayanan keneh chat anu pesen buku coba. Maka muncul pertanyaan itu, urang teh tajrid asbab. Lamun urang bisi teh mah, sekali lagi bukan saya keur nyombong-nyombongkeun diri bisi saya geus tajrid, henteu. Hanya ditakutkan bisi urang teh geus tajrid tapi kukurusuk deui kana kakedemes deui kana bati nu saeutik gitu. Maka lamun cek dina hikmah di luhur, mun geus dina makom tajrid hayang kana asbab naon teh? Eta syahwatun inhitatun min himmatin aliyah. Turun tina cita-cita nu luhur. Anu asana nu tajrid mah cita-citana teh kudu geus Gusti we wungkul tong. Kenapa ku Allah ditajrid? Supaya maneh mah khusus fokus ka urang. Cita-cita maneh mangan ukur urang we wungkul hayang wusul ka Allah gitu. Ngadon kukurusuk deui ka handap neangan. Sahuap dua huap kan eta turun derajat, turun cita-cita. Jadi cita-citana teh anu asalna ka Allah jadi kana 20.000 gitu teh. Saya takut terjerumus ke dalam hal tersebut, maka bertanya ke istri, "Ai urang ieu teh, ari urang ieu teh tajrid apa asbabnya?" Bisi teh mah tajrid, asa era ku Gusti lamun kudu ngurus-ngurus nu kieu gitu. Maka dari saat itu walaupun belum dapat jawabannya saat itu, teuing da teu nyaho. Ngan bisi teh mah urang geus tajrid tapi kukurusukan nu kitu, maka ditinggalkanlah itu, dibikeun ka batur, disuruh anak santri keur ngurusna. Kenapa saya ngarasa tajrid? Syukur meureun gitunya. Sebab apa ya? Teuing atuh da kumahanya. Mun dina bidang rezeki begitu ya, tahadus bin nikmah, barokah pangaresa uwa, barokah pangaresa umi.
Saya dan istri, Gusti Nu Agung, tidak pernah merasakan kesusahan hidup. Sekali lagi, saya henteu sombong, teu bangga kuno kieu henteu, justru era nu aya. Justru malu yang ada. Tidak pernah merasakan kesusahan hidup. Kalau kiai yang keluar dari pondok terus katakanlah mendirikan pesantren itu susahnya 10 tahun, pangdasawa 10 tahun hidupnya sengsara. Guru-guru yang lain rata-rata 10 tahun loh itu. Kiai yang baru keluar dari pondok, membangun pondok rata-rata susahnya 10 tahun. Saya suka berpikir, ari urang kok manip kieu gitunya ngaguluyur hirup teh. Alhamdulillah we da kumaha deui da. Ku Gustina dikitukeun meureun. Ya. Saya punya bisi boga anggapan kenapa saya khawatir saya ada di tajrid. Ya bisi karena saya merasa itu. Hidupnya mudah, Masya Allah. Ini gak tahu istidroj gitu ya. Hidupnya mudah. Mau rumah dibangunin coba. Dipangyeunkeun. Pangarasa umi. Init-initan. Bisi kahujanan kapanasan di mobilan. Geus boga mobil di motoran. Naon coba? Itu naon saya kayak bingung, kenapa begini begitu ya. Hanya disyukuri we da nikmat. Hanya adanya pertanyaan ari urang teh tajrid atau asbab karena saya merasa begitu. Kehidupan saya begini begitu. Bahkan pernah mengalami sekali 2 kali tidak punya uang, izin Allah saat itu pun ada lagi gitu. Ada lagi. Pernah sekali 2 kali dengan istri teu boga duit. Tapi aya we ti jalan nu sejen gitu, pijit. Gitu matakan aya pertanyaan urang teh asbab tajrid. Gitu ya. Nah, pertanyaan tersebut bisa dijawab oleh ini. Kalau kamu bimbang apakah kamu itu masih di makom asbab atau tajrid, maka pakai hikmah ini. Yaitu iqamatul haqqi laka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi. Tanda Allah menetapkan kamu dalam makom asbab atau tajrid, yaitu Allah menetapkan kamu di sana. Contoh, lamun dina bidang rejeki, dina bidang artos heula, dina bidang harta, nu disebut tajrid depan usaha henteu tapi naon? Duit aya gitunya. Mun dina bidang ilmu, ya ngaji henteu teu keur ngaji itu teu lain berarti laduni teu kudu maca heula. Ieu mah kadang sok aya pemahaman baru plek kana pikiran teh tah. Nah itu tajrid ilmuna. Ya, mun dina ilmu. Taruhlah mun dina rezeki heula. Lamun urang gaduh rezeki teh tina kudu lutlet kesang heula, tani heula, dagang heula, ka pabrik heula atawa naon heula lah dan seterusnya. Lutlet kesang heula kakara meunang duit berarti naon tah? Asbab. Lamun urang duit aya tapi usaha teu pati gitu. Usaha teu pati berarti naon tah? Tajrid. Dan teu nganapikeun usaha teuing deui. Ya, teu nganapikeun usaha teuing. Para nabi oge gaduh pada melan piraku ieu urang henteu. Ya, Nabi Muhammad dagang. Nabi sanesna aya nu jadi penjahit, saha teh hilap deui. Nabi naon? Dzulkifli. Idris tuhnya, Nabi Idris tukang jahit coba. Jadi lamun makom tajrid teh teu nganapikeun usaha teuing deui. Nya aya we atuh pisareateun mah. Tapi kadang hasilna
berlimpah gitu. Beda jeung kahayang. Tah, tu aya we usaha mah nabi-nabi ge usaha. Aya nu ngangon, aya nu penjahit, aya nu pandai besi kan, Nabi Daud tukang nyeunan baju perang dan seterusnya. Gitu. Ayeuna lamun urang masih keneh kudu usahanya berarti urang teh makomna asbab keneh tos we kitu. Mun urang dina sadinten tetos ngaraos bahwa kebutuhan terpenuhi tanpa ada usaha berarti tajrid gitu ya tos. Ya. Mun urang bingung urang teh asbab tajrid eta we salira masih keneh lutlet kesang henteu keur ngahasilkeun suap nasi. Oh, mohon berarti nya asbab, nikmatilah di sana. Sekali lagi jangan merasa hina dengan asbab, tong ngarasa lege ku tajrid, da bukan tingkatan eta. Masing-masing punya kelebihan. Orang yang berusaha untuk mencari rezeki menang pahala tina naonana usahana, berarti lamun anu teu usaha lama teu meunang naon tuh tah. Teu meunang pahala ti dinya gitu. Jadi masing-masing punya kelebihan, punya kekurangan. Teu kudu minder ku asbab, teu kudu lege ku tajrid, ya sudah. Nikmati saja dua-duanya juga da. Kehendak Allah begitu, ikuti saja. Ma husulin nataiji itu sarta hasilna. Natijah di dieu dimaksud tujuan, kebutuhan terpenuhi. Kebutuhan orang terpenuhi teh dengan usaha apa dengan tanpa usaha? Ya. Tapi orang yang ditajrid oke pan kebutuhannya terpenuhi bukan tanpa usaha sama sekali. Orang yang ditanggung rezekinya oleh Allah karena dia fokus terhadap agama Allah gitu. Kulantaran anjeunna tos fokus ngurus agama Allah, kulantaran anjeunna tos fokus hayang makrifat ka Allah, maka kebutuhanna dipenuhi ku Allah. Hese teh ya susah. Hayang pasrah ka Allah saenyanana teh da hese. Keun dikeureuh we sanajan hese. Kitunya. Jadi hikmah ini untuk menjawab pertanyaan bagaimana apakah saya ini makom tajrid apa asbab? Ya lihat aja sehari-harinya. Masih ada usaha enggak? Dengan arti kebutuhan sehari-hari itu bergantung kepada usaha kita gitu. Lamun sudah tidak bergantung berarti tajrid. Ya, itu. Kemudian naonun man abbaro bisatin man abbaro man sahajal ma abbaro anu mituturi ieu jalma min bisati ihsanihi tina jembar kaalusanana ieu jalma asmatat maka ngarepehkeun hu kasih jalma naon al isaatu kagorengan. Ini lagi-lagi saya lagi yang begini. Saya lagi yang begini, goreng patutna teh kitu nya eta. Saha jalma anu mituturan memberi nasihat, ceramah, mapatahan batur min bisati ihsanihi ketika melakukan nasihat tersebut, ketika melakukan tausiah tersebut dalam dirinya merasa bahwa itu kebaikan saya. Mun urang bisa mere kata-kata mutiara ka batur anu mencerahkan batur, cek pikiranna teh hasil mikir urang. Min bisati ihsanihi. Tina jembar kaalusanana. Kahadianana. Jadi urang mapatahan batur bari jeung dina hate urang teh sadar bahwa ieu teh kamampuh urang. Ieu ilmu urang. Ieu kapinter urang. Ieu kacerdasan urang. Maka asmatat hul isaah. Satu saat ketika dia melakukan kejelekan bakal eureun tausiahna. Bakal eureun nasehatna. Berbagi pengalaman, itu saya yang begitu.
awal-awal pangresa wafat masih getol bulak-balik ziarah ka makbaroh. Tiap isuk, tiap pada subuh beres wiridan lumpat kadinya geduk khotaman. La ilaha illa anta subhanaka 40 nu sajana 55 lah da kudu ka sakola teh. Geduk khotaman tiap isuk kitu. Karasa caang alam dunia teh. Otak ide bermunculan gitu. Cahaya ilmu terpancar karasa loba mikir loba pendapat gitu. Awak hampang, ibadah hampang. Karena salah satu hikmahnya otak terbuka, maka sok muncul ide-ide. Maka saya suka membuat tulisan-tulisan. Kalau dulu suka diposting di fanpage Kiai Haji Zazen Zainal Abidin, sok dijieun. Tulisan-tulisan. Nah, saat saya nulis terus diposting, bener yang ada dalam diri saya, ya hasil pemikiran orang hebat, gagah, halus. Pas aya nu komen teh hatur nuhun cenah katampi karaos, beuki bangga we urang teh, bener ieu pemikiran urang hade. Ketika terjadi kesalahan, urang ibadahna ngurangan, jarahna pere sakali, terus kadua kalina wegah deui, pere we tuntungna teh. Maka nulisna ge eureun. Naon sababna? Era rumasa diri goreng ibadah rek mapatahan batur, era eureun. Nasehat ka baturna ge pas pisan jeung hikmah ieu. Karasa pisan. Ya, jalma anu mapatahan batur tapi keur mapatahanana teh dina dirina ngarasa ieu kaalusan urang. Ieu ilmu urang. Ieu kahebatan urang, cirikeun engke pas manehna migawe kagorengan bakal eureun. Sabab eraeun mapatahan, mun boga ka era ditage eureun ge deui. Kan sok aya meureun mapatahan. Kalakuan kan beda teh apalin ieu batur mah kitu. Nya, mun gaduh ka izin eta oge. Bakal ngarasa izin, manya mapatahan batur dirina sorangan goreng patut. Tah, lamun pas mapatahanana teh dina dirina kasadaranana ieu ilmu urang, ieu kahebatan urang. Saterusna waman abbaro min bisati ihsanillahi, sahajalma nu mere nasihat ka batur, barang siapa yang menasihati orang lain, barang siapa yang memberi ilmu kepada orang lain, tapi min bisati ihsanillahi ilaihi, dalam diri nana teh sadar bahwa ieu kaalusan Allah, ieu ilmu ti Allah, ieu ilmu nu Allah. Mun urang ngahasilkeun kata-kata mutiara, ieu kata-kata mutiara ti Allah. Diasupkeun kana otak urang, diasupkeun kana hate urang. Mun ngemutna kitu lam yasmat idza asaha. Maka nalika engke migawe kagorengan teh moal eureun. Nasehatna teh terus we dijalankeun. Naon sababna? Sabab anu ngemutna anu sadar bahwa ieu ti Allah. Terus engke nalika migawe kasalahan, tah pas migawe kasalahan mah disadarina ieu mah kagorengan urang. Jadi ari tadi mah ilmu kata-kata mutiara terus kaalusan eta mati Allah. Da tadi ge geus sadar bahwa ieu teh ti Allah lain kaalusan urang keur nganasehatan teh geus sadar kitu. Ayeuna urang migawe kagorengan tak ieu mah ti urang. Maka nu dina emutanana dina pikiranana maknya kagorengan urang kudu ngeureunkeun naon? Kealusan Allah gitu.
Jadi lain biji tina eueuh ka era ieu mah terus nganasehatan batur teh. Lain eueuh ka era sabab bae da apa lain kitu lain. Ieu mah ngemutna kitu. Ilmu teh nu Allah. Nu aya di urang ilmu nu Allah. Mun aya kata-kata hikmah nu aya dihasilkeun ku urang eta teh ti Allah. Lebar lamun teu dibikeun ka batur, lebar lamun batur teu kabagean. Keun da ieu mah kagorengan mah ti saha? Ti urang. Ieu mah kasalahan urang. Makanya kasalahan urang kudu ngahalangan kana limpahan ilmu Allah ka batur nu kuduna nepi gitu. Maka terus we nyarios sanajan pernah ngalakukeun kasalahan. Tuh, tiasa dipahami tah. Ya, gitu. Lam yasmat idza asaha, maka idza asaa maka moal repeh nalika migawe kasalahan. Salajengna tasbiku anwarul hukama'i aqwalahum. Ti heula naon anwarul hukama'i cahaya hikmah, cahaya ahli hikmah. Ahli hikmah di dieu benten jeung ahli hikmah istilah di Sunda, di urang di Indonesia. Urang malam menyebut ahli hikmah teh ka ahli doa. Ya, setengah dukun meureun. Ka ahli doa, eta mah cespleng doana diciduhan langsung tercapai cita teh. Eta mah hikmah di urang. Ya. Sok aya pasantren hikmah cenah. Naon tujuan pagaweana ngawirid. Keur naon supaya beunghar tuh kadinya. Supaya laku dagangan dan sebagainya. Hikmah nu dimaksud di dieu mah para ahli makrifat atos ahli hikmah. Hikmah itu kebijaksanaan. Cahayana ahli hikmah miheulaan aqwalahum kana cariosanana. Orang-orang makrifat, para arifin, kadang mereka tidak berbicara, tetapi sudah bisa menggerakkan orang lain untuk memperbaiki diri. Sudah bisa menyalurkan hidayah kepada hati orang lain. Saya ingat cerita Pangaresa Uwa menceritakan Pangaresa Abah. Pangaresa Abah teh saha? Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin Mursid TKN di Suryalaya. Pangaresa Abah nyarios Pangaresa Uwa nyarioskeun dina waktos manakib di Suryalaya. Pangaresa Abah nuju sok masihan keneh tausiah. Ketika jamaah nuju ngantos Pangaresa Abah, can sumping Pangaresa Abah. Begitu Pangaresa Abah lebet ka madrasah ka masjid, ta ieu meureun tasbiku anwarul hukama. Cahayana tos miheulaan, teu acan nyarios. Can ceramah, can tausiah. Tuh itu anjeunna. Can nyarios, tapi cahayana tos miheulaan. Neme ge lebet ka masjid, mapah bade ka mimbar, jalmi-jalmi ningali anjeunna, jalema geus nyalegruk ceurik, menangis semuanya. Padahal belum apa-apa, baru jalan aja. Tapi ketika melihat beliau, maka langsung jalema careurik. Ingat dosa, ingat goreng ibadah. Teu kuat ditahan, teu bisa ditahan, ceurik kabeh. Kenapa? Padahal belum ngomong cahayana tos dipayun. Beda jeung urang ngabudah 2 jam bororah ceurik batur harees nu aya. Da urang mah Gusti Agung letah wungkul. Ya, begitulah ahli hikmah. Atau saya punya guru di daerah Pager Ageng, bukan kiai, tukang ngangon doma, tukang tani. Beliau
murid, salah satu murid aang gentur, lain murid merenya da teu masantren. Kan pas kadinya cenah dicabok. Pas ka aang gentur di kumaha dicabok. Pan cenah kitu nya aya duka mitos duka naon eta mah. Mun dicabok ku aang nu sok aya karasana cenah jadi beunghar atawa jadi naon we. Karinya dicabok. Jong geura balik cenah balik we geus. Can geuna naon geus ditah balik. Namina Kang Ii daerah Pagerageun. Ya pekerjaannya begitu, ngangon doma ka sawah, ngangon doma ka sawah. Jadi jangankan berbicara pasihat, da lain kiai lain ajengan. Tapi saya merasa bahwa ini aya cahayaan gitu ya, seukeut jaleman. Maka karena dulu waktu mondok di sini itu masih mondok di sini ada kebiasaan saya yang jelek, yaitu taraka kolot. Rumah saya di Bandrek, di Garut, saatos Limangan, mun apal Limangan, Bandrek, Malangbong, Tasik. Pasan bumi Kang Ii jeung bum eta mah guru hikmah disebutna guru hikmah gitu, guru kebijaksanaan gitu lah. Aya guru ngaos di Pamoyanan. Sim kuring lamun baheula nuju monok di dia di Salapi, lamun balik ka lemur tara ka imah heula gitu. Tara ka imah heula. Padahal kaliwatan da Bandrek mah kaliwatan mun rek Tasik. Tara ka imah heula sok langsung jius we ka ditu, ka guru heula. Ka guru ngaji, ka guru hikmah tepungan heula. Hiji waktu kuring ti dieu jius ka ditu teu ka kolot heula biasa, terus langsung ka guru. Terus langsung ka guru. Pas nepangan anjeunna ketrok pintu, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo cenah ka dieu asup. Dagoan tita tadi cenah. Tuh geus disiapkeun. Naon kopi jeung udud da sok udud. Sadaya tah jeung ududna cenah. Kop tah sok geura ngopi ka dinya. Encan geuna naon geus naon tah? Geus apaleun gitu. Jadi geus apal rek datang, geus disadiakeun ku anjeunna. Kuring ge teh pati aneh teh aneh, aneh mah aneh sih ngan asa teu etis lamun akeun giningan apa henteu kitu. Nya geus udud we geus. Nya ketika anjeunna tadi ka kamar heula terus kadinya deui ka ruang tamu deui gek calik geus kakolocan cenah. Geus kakolocan. Padahal sebelumnya enggak tahueun saya sok kakolot atawa tara gitu. Geus kakolocan. Kuring buluham belehem teu acan ceuk. Geus sakitu teu naon teu loba ngomong. Tapi tidinya aya perubahan dina diri sim kuring. Oh, berarti urang teh kudu ka mana heula tuh. Kudu kakolot heula. Maka tidinya mah mun balik kakolot heula ka guru. Ya. Tah teu seueur carios jalma-jalma nu tos makrifat teu seueur carios hayang ngarobah batur teh, hayang ngarubah sikap batur nu goreng teu loba ngomong teu loba dalil komo jeung didalilan sagala henteu sugan cek anjeunna teh pancek dina Quran ge wabil walidaini ihsana henteu kitu henteu kitu unggul geus tapi bisa ngarubah kalakuan kuring nu goreng eta nunjukeun yen tasbiku anwarul hukama aqwal cahaya ahli makrifat miheulaan kana ucapanana teu loba ngomong tapi robah ya itu. Terus fahaitsu sarat tanwir wasol tuh fahaitsu sarat tanwiru wasolat tabiru sakira-kira cahaya geus jadi
sudah ada cahaya wasolat takbir, barulah menyampaikan pitutur. Ya, jadi cahaya nanti heula ahli makrifat mah cahaya ti heula kakara ngomong. Maka ketika ngomong jadi sabab kana turuna hidayah. Jadi pangajul kana hidayah. Si Puri sok ingat di dia keur papatahan santri. Ih Gusti, ada goreng patut kene atuh can bisa ngalungsurkeun hidayah. Mun keur nyarekan santri nih geus capek. Ya capek, popolotot capek sesentak. Kadang mun can puas keneh ku popolotot ku sesentak. Leungeun main. Budakna mah teu robah teu naon kitu keneh we. Main PS keneh gitu. Urang mah beda jeung kelas batur. Tah eta teh entongan jadi dongeng wungkul. Ceuk uwa mah mun dina hikam. Ngaji hikam tong ngadengkeun dongeng wungkul tapi supaya jadi acuan urang kudu kitu. Urang kudu cara aranjeun anjeunna, kudu cara anjeunna kudu cara aranjeunna. Ya. Entong ieu mah nyarios teu pasehat, ngomong teu pinter, hate mintul deh. Rek kumaha ngislamkeun batur. Rek kumaha nyolehkeun batur anu geus Islam. Lamun ngomong goreng patut gitu, teu pikaresepeun ngomongna teh. Hate eueuh cahayaan, nya kitu ya. Maka udageun ka kumaha carana nyaeta dibersihan hate. Ya kunaon ngabersihanana tos dipasihan alatna, zikir jahar jeung zikir khafi. Tuh, kullu kalamin yabrozu di ieu mah terus we kitunya, bersambung ieu mah terus. Saling berkaitan. Kullu kalamin yabrozu wa alaihi kiswatul qalbil ladzi minhu baroza. Setiap omongan anu kaluar eta teh alaihi kiswatul qalbi. Setiap omongan anu kaluar tina lisan urang, dina omongan eta teh aya kiswatul qalbi, aya anggoan hate. Aya anggoan hate. Pami dina Iqadul Himam disebutkeunana ucapan yang keluar dari hati maka akan tembus ke dalam hati. Ucapan yang tidak keluar dari hati maka hanya akan sampai ke dalam telinga. Eta teh jika peribahasa biasa tapi padahal tina kitab. Ya. Kenapa tadi mun ditaroskeun teh mah kunaon pangna para ahli makrifat tiasa sapertos kitu sabab ucapanana tina hate. Kaluar tina hate, lamun hatena bersih nganasehatan batur teh karena memang keur nyalurkeun hidayah, ngarasa eta teh tugas ti Allah keur ngajak batur kana kaalusan, lain kaluar tina supaya urang disebut hebat, supaya urang disebut pinter, supaya urang disebut wali. Datos di papatahan ku eta mah bener jalema teh langsung narurut. Tah eueuh perasaan hayang disebut di ugung-ugung kitu. Maka si ucapan anu kaluar tina lisan urang dibalutna ku cahaya. Dibalut ku cahaya tembus kana hate batur oge mawa cahaya. Ketika mawa cahaya maka jadi hidayah. Ngagerakeun batur pikeun berubah. Lain samata-mata omongan anu berretorika tapi kosong makna dina hate, dina qalbu. Sok aya jalma teh cariosanana teh menggugah gitu. Karena pandai mengolah bahasa, tapi da henteu sugan ngagerakeun kana ibadah gitu. Kebanyakan
kebanyakan kita saat ini mubalik ya begitu. Ya menjek uak teh mah pengajian unggal minggu aya. Mun keur muludan jamaah pinuh. Tapi cek pas salat subuh pinuh henteu. Berarti yaitu tausiahnya, ceramahnya, nasihatnya hanya sampai ke telinga orang. Hanya orang teh manggut-manggut, oh iya bener kaharti. Tapi datang ngagerakeun kana ibadah henteu. Belum dilapisi oleh cahaya. Ya, setiap ucapan itu pakaian hati. Dalam arti kalau ucapannya itu disertai dengan cahaya, maka akan masuk ke dalam hati membawa cahaya. Sehingga menjadi hidayah. Terus hikmah salajengna naoneun? Man udzina lahu fit ta'biri. Man sahajalma udzina anu diizinan ieu jalma. Udzina anu diizinan sahalahu ieu jalma fit ta'biri dina mituturan fuhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu. Lamun secara umum orang yang berbicara di depan orang lain seperti sekarang nih saya, ini secara umum, saya berbicara di sini misalkan, atau para penceramah berceramah, karena mungkin bukan dalam kalangan tarekat, maka tidak memerlukan izin, gitu. Tidak memerlukan izin dari guru, apakah kamu sudah boleh berbicara di depan orang atau belum. Jadi belum ada izin. Ya, tapi dalam dakwah tarekat, orang yang mengajak orang lain untuk mengamalkan tarekatnya, mengamalkan agama Islam atau gitu, untuk mengamalkan agama Islam dengan menggunakan tarekatnya, itu harus ada izin dulu dari gurunya, dari guru terdahulunya. Kenapa? Sebab kalau tanpa ada izin, man udzina lahu fit ta'biri fuhimat fi masami'il khalqi. Kalau orang yang berbicara di depan orang lain sudah mendapat izin dari gurunya, fuhimat fi masami'il khalqi, maka omongannya itu fuhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu, maka cerita omongannya itu, tausiahnya itu, nasihatnya itu akan mudah dipahami oleh pendengar kalau dia sudah ada izin dari gurunya. Dina bidang tarekat kan secara umum kebanyakan belum punya izin, tidak disuruh oleh gurunya, apalagi zaman sekarang ya dai mubalik itu jadi sejenis profesi. Bahkan di perkotaan dai teu beda jeung artis dari sisi berpakaian, dari sisi kemewahan. Tapi ilmuna mah lain ilmu kiai teh. Da muncul wata mah titah ngerab geura sok ustad nu sok aya dina TV titah ngerab mencret teu barisaeun meureun. Ya. Tapi dalam dakwah tarekat harus ada izin dari gurunya supaya apa yang dia ucapkan, apa yang dia nasihatkan kepada orang lain fuhimat, dipahami oleh pendengar. Wajuliat ilaihim isyaratuhu, jeung dipertelakeun, dizohirkeun ka pendengar isyaratuhu, isyarahna. Isyarah itu makna-makna yang tersimpan dari omongan orang tersebut. Harus ada izin. Ini udah mulai ke membicarakan mengenai tarekat dan dakwah, tarekat dan dakwah. Makanya di Suryalaya ada LD TKN, lembaga dakwah tarekat, karena harus didakwahkan walaupun tidak memaksa, sebagai upaya penyebaran saja ada didakwahkan. Wah, coba lamun tukang dakwah tarekat
benar-benar diizinan heula ku abah gitu ya. Dalam arti sesuai dengan kemampuan yang diharapkan oleh abah tereh. Ya, ini banyak kenapa ada mubalik tarekat padahal ya eta mah tamat teu aya ya. Tamat teu aya. Lamun teu didawahkeun teuing nya moal keluar. Moal nyebar gitu ya. Rubbama abbaru anil maqami manistas rofa alaihi. Rubbama terkadang katanya mana? Halaman baraha etana. Rubbama barozat. Oh iya. Rubbama barozat terkadang pertela naon al haqaiqu pirang-pirang hakikat maksu fatal anwari halna ditutupan cahayana idalam yudzan laka fi habil idhar tunya. Kenapa harus ada izin? Karena terkadang hakikat yang kita sampaikan atau inti dari apa yang kita sampaikan kepada orang lain maksu fatal anwari cahayanya ditutupi. Kenapa? Idalam yudzan laka. Walaupun omongan kita bisa dimengerti oleh orang lain karena pandai dalam memilih bahasa, karena retorika yang bagus, omongan kita bisa dimengerti oleh orang lain, tapi tetap maksu fatal anwari cahayanya ditutup ku Allah. Lamun teu aya naon cenah, teu aya izin ti syekhna, ti guruna. Fi habil izhar sebab can aya izin dina ngadohirkeun eta perkara. Ibaratuhum ari ijirana atawa pituturna ieu ahli ma'rifat imma li faidani wujudin, ada kalanya karena luberna panemu auli qasdi hidayati muridin atawa keur nyalurkeun hidayah ka murid. Para ahli marifat ketika berbicara kepada muridnya, ketika berbicara kepada orang-orang, tujuannya kemungkinan dua. Satu, imma li faidani wujudin, lubernya limpahan. Limpahan di sini adalah hikmah dari Allah. Dina hatena muncul hikmah, sulit untuk mengendalikannya. Hese keur ditahana, hayang ditepikeun ka batur. Hayang ditepikeun ka batur. Harus disampaikan kepada orang lain. Ada kalanya seperti itu, aulikos di hidayati muridin, atau untuk menyalurkan hidayah kepada para murid. Fal awwalu halus salikin, tah anu sok nyampaikeun hikmah rahasia dina katarekatan karena li faidoni wujudin, tidak kuat untuk menahan limpahan tersebut, itu keadaan salikin. Biasanya orang kan salikin itu orang yang baru melangkah, menuju perjalanan melakukan perjalanan menuju Allah, belum mampu mengendalikan ruhaninya, sehingga ketika mendapatkan rahasia keanehan dalam menjalani tarekat, sok hayang ditepikeun ka batur. Nah, itu harusnya jangan disampaikan kepada orang lain. Seperti pernah ada dari rombongan dari Aceh kepada Pangresa Uwa, ya, kepada Pangresa Uwa datang. Beliau membawa surat-surat yang isinya persetujuan mengenai pemikiran yang dia bawa. Apa pemikiran yang dia bawa? Mengenai surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Kata orang-orang tersebut, pengamal tarekat itu dari Aceh, kata orang-orang tersebut, yang dimaksud huwa di sana, domir didinya, Qul huwa Allahu ahad. Siapa huwa di sana? Katanya Muhammad. Ya, jadi mun diterjemahkeun kul, ucapkeun ku anjeun huwa ari Muhammad eta Allahu Allah.
Ya, mereka membawa apa? Kertas untuk ditandatangani oleh pengresa UA supaya nanti kalau disebarkan ada legalitas. Walau bagaimanapun pengresa UA kan punya nama lah dalam bidang ketarekatan. Jadi datangna ke UA. Disebarkan eta pemikiran. Ya, nu aya ku UA ngalon dicarekan. Aya omongkeuneun, aya rasakeun. Aya omongkeuneun, aya rasakeun. Bisa jadi eta teh bener. Pemikiran seperti itu bisa jadi benar, tapi lain tepikeun ka batur eta mah. Ceuk UA. Mun ditepikeun ka batur bahaya. Lieur, da sim kuring nu pikeunna can ka hati nepikeun ka aya Muhammad jadi Allah kumaha itu. Can ka. Tong eta mah geus ku UA teu disatujuan. Ya, tidak disetujui. Kenapa? Itulah keistimewaan UA. UA masih seimbang. Jadi UA amat bertarekat itu teu banyak acting gitu ya. UA dalam bertarekat gak banyak action, gak harus mengeluarkan pernyataan-pernyataan yang aneh supaya disebut jero ahli tarekat. Nah, ente harus melakukan hal-hal yang aneh supaya disebut jero katarekat. Ente kan sok aya nu ngamalkeun tarekat teh api-api naon teh api-api jazab. Wah, lumpat ka luar pasantren, muka baju, muka celana lumpatan. Henteu kikituan. Ya, atau termasuk dalam sholat UA mah teu loba action. Kan sok aya nu sholat teh tungkul pikeun ka saking berat kabawa ku kopi dengdek ka dieu. Itu enggak jelek, itu juga enggak salah, bieu teuing bener eta teh. Hanya yang ditakutkan itu action doang, yang disebut khusyuk sholatna. Kalau ada yang pernah melihat sholat UA, ada ya? Ada enggak? Santri ada yang pernah melihat? Coba UA mun keur salat. Apa ya? Saya pun aneh gitu. UA mun keur salat. Henteu ciga batur gitu, ngeluk. Henteu UA kieu. Kadang seperti orang yang malas salatnya itu. UA. Ya. Sok aya diturutan di dia ku ustad. Aya ustad sok nurutan UA model gitu. Kudu sok aya sedih aya maneh da lain kelasna tuh. Sok culang cileun ke salatna eta ustad. Hanya ka senior mun lain senior ditegor ku urang. Kan senior, culang cileun salatna. UA sok kikieuan sarua. Ya. Saya menduga pertama ditinjauan tina fikih heula ngabatalkeun teu kana salat. Henteu da. Ditinggali gue saya, bukan untuk meneliti guru, bukan untuk mendampingi guru. Bisa aya nu nyalahkeun ka UA diguar jeung pikihna jeung urang kitu tah. Lain berarti rek nyalahkeun UA, ditinggali enggak ada yang salah ceuk pikih. Saya menduga kenapa UA begitu nyaeta ngarah batur teh henteu nyebut UA mah meuni khusyuk. Teu kitu tah ngarah. Jadi UA mah disumput-sumput kaistimewaan teh. Ya. Teu hayang ngahajakeun supaya disebut alus ku batur, estuning disumput-sumput. Mun aya hapunten, mun osok teu sawios mangga, sok aya pengamal dzikir anu kikian. Mun keur salat, ya, sok aya. Utek-utekan curugna teh. Keur di mana we kitu teh. Ya, keur diuk keur ngobrol jeung batur kieu we harus utek-utekan. Teu salah da, saya ge baheula kitu sarua. Sim kuring kapungkur kitu. Apa tujuannya? Membantu khofi ngarah khofi hirup terus. Kieu terus. Saya dilarang oleh UA gitu. Geus tong gituan we. Action. Dipikir-pikir, karasa bener euy. Ya. Heudang meureun UA moal pati-pati nyaram kuring model kitu lamun teu katingali gorengna kuring. Ternyata dirasa-rasa benar. Dasanajan di kieu-kieu ge baheula kuring sok kikian, dasanajan kikian ge anger we poho teh. Tungtung nama curug utek-utekan jadi karena biasa aja kieu we. Ai hatena mah anger poho. Nalika aya ngerenyed kopi
muncul ingetan, ek diteruskeun ke kianana supaya disebut kubatur kopi terus. Tuh nya geus goreng deui niatna teh. Matakan kuwa dicaram pantes. Da urang mah nya eta loba action wungkul, ngarah action hayang disebut kubatur. Padahal ayeuna mah geus tara we tah kikituan. Kan bae da kopi mah dina jorhat ieu. Ulah nepikeun ka kopi anu saur pangarasa Abah malaikat ge teu nyahoeun kana zikir kopi. Ku urang ditemong-temong ku curug kitu tah. Hayang disebut zikir kopi, meni ku hina eta zikir kopi. Geus we antep eta mah tong sina anu nyahoeun. Itu mah hanya untuk kita dengan Allah saja. Biarkan hanya kita dengan Allah. Teu kudu ditemong-temong ka batur ku curug. Takkan dicarang, teu loba action wa. Takkan ketika aya nu kitu dongkap ka pangarasa wa ditolak ulah lah geus. Teu kudu geus we sesuai anu aya dina tafsir biasa huwa di dinya saha nya eta pangeran Allah. Domirna domir saan bisa. Cek uwa teu kudu loba action kikituan. Teu ngadadak jelema jadi marifat kabeh ku dibejaan tafsir model kitu henteu. Anggar kudu dibimbing hayang marifat. Ya, makanya tidak diterima. Nah, itu belum ada izin. Ya, orang-orang tersebut belum mendapatkan izin dari gurunya untuk mengeluarkan rahasia seperti tadi. Maka datangna ka uwa, ku uwa ditolak sarua. Ya, karena akan berbahaya. Sudah au likos di hidayati muridin fal awalu halus salikin wasani halu arbabul miknatil muhakkikin. Yang kedua, kalau tujuannya untuk menyalurkan hidayah kepada murid itu keadaan atau sifatan orang-orang ahli hakikat atau ahli ma'rifat. Al ibaratu kutun li'ailatil mustami'in. Allahu a'lam bishawab. Nanti dilanjut oleh Kang Aib. Sok salawat heula. Teu kudu meureun da diteruskeun ieu. Sok we ieu heula leyeh-leyeh.